Kanjeng Nabi teh di antawisna nyieun shalawat. Saur Kanjeng Rasul, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul, siapa yang membacakan shalawat untuk satu kali, maka Allah membacakan shalawat kepadanya 10 kali. Jadi kalau kita membaca shalawat, kita mendapatkan rahmat dari Allah. Kita sering mengaku umat Nabi Muhammad, tapi kita jarang baca shalawat terkecuali ketika shalawat. Sering dibaca sholawat. Bahkan yang paling kecil sholawat mungkin yang sering kita ucapkan, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Perbanyak sholawat. Ari ngaku mah bulan teh umat Kanjeng Nabi, larasnya. Bahkan di akhirat kelak kita ingin syafaat Nabi, tapi kita tidak sering membaca sholawat, bahkan tidak mencontoh akhlak Nabi. Lamun cek bahasa Sunda nama urang mah ngaku-ngaku. Kita mah ngaku-ngaku. Laras kan? Hanya sebagai umat yang ngaku-ngaku belum tentu diakui oleh Nabi Muhammad. Padahal ketika kita datang anak Adam ke Nabi Adam tidak bisa memberikan syafaat, kepada Nabi Musa tidak memberikan syafaat, tapi yang akan memberikan syafaat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebelum Allah menciptakan bumi, langit beserta isinya, Allah lebih dulu menciptakan surga. Di pintu surga adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka umat Nabi Muhammad ini anak-anak, Nabi tidak akan dulu masuk surga terkecuali umatnya dulu yang Nabi masuk. Silakan umatku semuanya mana, umatku mana, umat Muhammad, silakan masuk. Nabi tidak akan masuk dulu ke dalam surga, saking sayangnya Nabi Muhammad SAW kepadanya. Bahkan ketika Nabi Muhammad didatangi oleh malaikat, ya Muhammad, Allah akan mengampuni dosa umat manusia kalau dia bertaubat sebelum kematiannya selama 1 tahun. Kata malaikat kepada Kanjeng Nabi, kepada Rasul. Rasul protes, ya malaikat, jangan, ya malaikat, jangan 1 tahun. Berikan umatku untuk bertaubat agar meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan setahun. Minta keringanan kepada Allah, kemudian malaikat kembali lagi kepada Allah meminta dikurangi. Kita akan diampuni oleh Allah ketika kita bertaubat selama 1 bulan. Disampaikan lagi kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad, umatku akan diterima taubatnya ketika mau meninggal kalau seandainya bertaubat selama waktu 1 bulan. Nabi Muhammad tidak menerima, ya malaikat, minta lagi keringanan kepada Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya yang meminta taubat kepada Allah Subhanahu wa taala diberi waktu 1 minggu. Nabi Muhammad tidak menerima,
umatnya berkat kemuliaannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya peringatan Isra Mi'raj, Maulid Nabi sering diperingati. Ini adalah salah satu momentum agama di sini. Ini tema saya sendiri yang mengajukan. Kita raih Intan dan Imlek di era milenial dengan membangun ukhuwah Islamiyah menuju keadaban madani. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita garis bawahi di sini ada ukhuwah Islamiyah. Umat Nabi di akhir zaman itu akan terpecah, akan banyak golongan, sehingga orangnya sesama tetangga tidak kenal namanya siapa. Siapa yang sedang kelaparan itu tidak akan kenal. Maka salah satu momentum untuk menyatukan umat Islam adalah dengan diadakannya seperti ini, yaitu kegiatan coba lamun ayat peringatan Isra Mi'raj da ieu teh moal ngalalah dilereskan pele. Tapi ku ayana peringatan Isra Mi'raj kita jalin ukhuwah Islamiyah. Minggu nu kamari semoga dulu mudah-mudahan ke depan umat Islam semakin kuat menjaga silaturahim, terutama adalah persaudaraan umat Islam. Biarkan yang ini pahamnya Muhammadiyah, yang ini pahamnya NU, yang ini pahamnya PESIS, tetapi ketika di dalam masjid semuanya adalah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabinya Nabi Muhammad, Allah Tuhannya yaitu Allah. Karena ada 4 musuh, para hadirin kaum muslimin rahimahullah, yang menjadikan kita berat dalam menjalani kehidupan. Bapak hoyong bahagia Pak, hoyong selamat di dunia sedang di akhirat. Bahagia mah teu kudu ku harta, karena bahagia itu adanya dalam hati. Leres tak? Bahagia itu adanya dalam hati. Cobi urang perhataskeun ayeuna. Hiji musuh urang di alam dunia teh nyaeta dunia. Naon dunia teh Pak? Dunia teh anu berkaitan segala dunia nyaeta di antawisna anu sok urang dipikareskeun. Harta, tahta, wanita. Leres. Yang sering menjadikan kita bingung ataupun membuat kita bahagia nyaeta nu kahijina dunia. Hayang boga mobil, hayang gaduh bumi, hayang gaduh motor, hayang rumah mewah, hayang gaduh sawah, hayang jadi pajabat, hayang nikah gaduh istri, opat, terus tak? Itu adalah dunia. Tapi ketika meninggal, tak ada satupun dunia yang kita bawa. Tadinya PNS mau dicanda PNS, yang tadinya orang kaya punya perusahaan rumahnya 3 tingkat tidak akan dibawa, yang tadinya punya mobil tidak akan dibawa, yang tadinya punya rumah mewah tidak akan dibawa, punya motor tidak akan dibawa, punya kulkas, televisi, semua perkara dunia termasuk yang sering dipakai oleh istri. Si bapak punya cincin, gelang, alit tidak akan dibawa. Kalau istri meninggal dicopot ya, antingna dicopot, gelangna dicopot, terus diambil nikah lagi ke bapak. Terus ketika meninggal dibuka eta bajuna, dibuka di telanjangan,
dimandian dibungkus ku kain kapan anu bodas leres. Sayang ge sarung sudah nage kokota. Ayeuna urang gaduh di bumi teh pajero apansa gak ada satupun yang dibawa keur anu dibawa ka kuburan nya eta naik pasaran. Betul Pak? Ada yang naik ke kuburan dibawa pajero ada? Balas siapanya? Tak ada. Bahkan ketika dibawa ke kubur, dikuburkan rumah yang mewah tinggal kenangan, rumah yang bertingkat ditinggalkan, istri yang cantik ditinggalkan, emas yang tadinya banyak gak ada satupun perkara dunia yang dibawa ke alam kubur terkecuali 3 perkara. Yang pertama sedekah jariyah, yang kedua ilmu yang bermanfaat, yang ketiga anak anu saleh. Batak dunia mana? Dunia mah dina lapan dana yanti hartos nate kaum tak lalai kata Nabi meni. Batak aya ad-dunya mata'u. Ari dunia teh eta fata morgana. Dunia itu fata morgana, semakin dikejar semakin lelah. Pan urang mah salat oge sesa maju. Terus Pak, salat ge urang mah sesa eureut pada terus. Dunia. Batagna urang sadayana anu kaduana urang musuh urang kadua teh ieu apa urang pelajari heula sateuacan ayeuna kana inti perikatan Islamiyun sangkan urang sadayana kenging ayeuna hidayah sinaran ayeuna el. Naon musuh urang anu kadua teh nya eta naonna musuh urang anu kadua teh nya eta makhluk. Makhluk teh naon? Sagala anu diciptakeun ku Allah eta makhluk. Jelema makhluk, Pak RW makhluk, Pak RT AWW apa salah hari kalau tutup domba makhluk tatangkalan oge mah. Naon di mana ayeuna urang maot? Di mana urang maot? Anu kadina makhluk, anak, istri hanya bisa mengantar sampai kubur. Betul kan? Ada istri yang ikut Pak? Tak ada. Bari ayeuna istri geulis, bari ayeuna urang kali aya teu nu ngiring ka kuburan. Musuh urang teh kan urang sok nyerian hate kumaha? Geus tah. Urang sok dendaman kumaha? Urang sok amakan kumaha? Geus tah. Makhluk. Maka bagaimana ayeuna urang sadayana menyikapi makhluk tersebut bahwa makhluk sadayana oge bakal maot. Sadayana bakal maot. Pak RW mati, Pak RT, Pak Ustad udah penting, aki-aki, cabol, apa cabol mah? Tukang judi, tukang judi mah
kintena anu maot dipayun sing kuring heula antara dipayun heula. So, lamun cek akal urang. Saheula cocok nama Pak Haji odang leres Pak Haji, tapi hari usia mah teu kitu. Usia mah nyawa ciga tanggal awi. Tanggal awi aya nu janu kolot, aya nu ngorang kene muncul eta nu ngorang kene seperti di bumi nya di alam padahal eta teh ngorang kene kudu nama kudu di alam kudu nama kudu geus kok. Tapi Allah manaon maha kawasa, maka aya kene anu dina lepet janin anu janten ibuna, aya anu kaguguran. Tapi naon urang nyandak naon wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Main anu tos ngaranturkeun yang udah meninggal ataupun yang mau meninggal berpesan ya Allah, berikan ya Allah waktu sedikit ya Allah. Main yang udah meninggal, tah jadinya udah macakeun eta teh sing jaleurit main teh Pak. Ya Allah Gusti. Geningnyaan Gusti aya perhitungan di alam kubur teh Gusti. Hanjaka Gusti keur hirup teh tara daek salat Gusti. Hanjaka keur hirup tara baca Quran, hanjaka keur hirup ayeuna tara sedekah, hanjaka keur hirup tara ayeuna sholawat. Ya Allah. Tapi di mana ayeuna urang tos naon mah bisa moal apa di kalam dunya. Biasa moal apa? Urang di dieu ayeuna berjamaah nonton bari ayeuna eta si awalna teh katulisan menang disiksa. Jeuring dina lawang kantor teh ninggal anu berjamaah ya Allah aya salat. Nempo ayeuna keluarga di rumah teu lamun keluarga di rumahna urang kalina teu kadawatan. Allahumma firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bapak doa Allahumma firli itu adalah akan memotong alam kubur untuk orang tua kita yang telah meninggal. Ketika disiksa Allah akan memberhentikan siksanya. Maka kurang memang hidup teh lain gampang membeungkeun hidup, tapi selagi hidup urang seueurkeun ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa tujuan kita agar bahagia di alam dunia teh supaya ayeuna urang ibadah. Duduk ayeuna ngamaosan di dieu ibadah. Tuh. Ibadah. Ayeuna urang aya kene waktos kangge salat terus istiqomah salat bisi ayeuna urang tos naon mah di salat. Ayeuna mampu baca Quran sabab tos naon mah urang komo dibacakeun Al-Qur'an. Lamun aya nu daek eta ge Pak. Ya, hoyong aya nu daek bacakeun Quran Pak. Simbeunghar ampopan aya tahlilan nya. Jangan nyewa eta teh Pak.
urang teh koyong sholat. Kita ini pengen sholat, pengen baca Quran, mau berangkat haji mah, mau sedekah mah, tapi ada nafsu dalam diri kita. Betul kan? Yang mana nafsu ieu innan nafsa la amaratun bisu, nafsu teh bapak najuruna kana kajahatan. Leres tak? Leres tak? Bapak ditaros teh ayeuna mah kieu, bapak di mana ayeuna ngadamu adzan? Allahu akbar, Allahu akbar. Cok iman, cok akal urang. Pagawean kudu diteuneut heula, urang berjamaah ke mes, datang ke mes, tapi cok nafsu. Kuringan hujan-hujan oke dah niatna ge hari itu beberapa kali cok nafsu. Terus cok nafsu, cok Al-Qur'an. La taqrabuz zina. Tong ngadaeukeun kana zina. Cok nafsu ada urang mah leres apa? Cok nafsu, cok ayat Al-Qur'an. Haram minuman-minuman keras, haram judi. Tapi cok nafsu mah ada urang mah beuki. Leres? Mata ari nafsu mah diciptakeun ku Allah sifatna ngabangkang. Naon Pak? Ngabang. Jadi lamun ayeuna urang loba keneh ngabangkang tara daek salat, tara daek berjamaah, tara daek ka pengajian, tah berarti urang teh nuturkeun hawa nafsu. Berarti urang teh ngabang kasana ka Gusti. Pan ku Allah diciptakeun eta nafsu teh ya nafsa, saur Allah ditanya, "Hei nafsu, siapa kamu? Siapa aku? Man anta wa man ana?" Kata Allah, "Hei nafsu, siapa kamu? Siapa saya?" Kata nafsu apa? Ana ente. Saya kasana eta teh ka Gusti, eta teh ka Gusti. Komo ka jelema cek ustaz teh, "Hei, ujang. Tong mabok ujang." Cok ujang teh naon? Ustaz, naon urusanana? Ieu urang ieu menu teu Arab ke make duit kurang. Urang mabokna, urang motelerna, apa urusannya sama lu? Betul. Jangan judi, cepret, cok ustaz teh. Ustaz. Ieu nu judi teh urang, nu ngariung teh nya duit urang, rugi urang, menang urang. Apa urusannya ustaz? Betul. Eta teh sok nafsu. Maka ketika nafsu diciptakan oleh Allah mutlakah ratusan ribu tahun dilelepkeun kana neraka, mah eta nafsu teh diangkat ku Allah teh. Eta nafsu teh ditanya lagi, "Ya nafsa, man anta wa man ana?" Hei nafsu, siapa kamu, siapa saya? Tetap jawabannya ana ente ya Allah. Gue lo. Tetap walaupun udah dimasukkan ke dalam neraka yang panas, dimasukkan ke dalam neraka yang paling dingin. Dilelepkeun Pak, neraka teh aya nu panas, aya tiis, banyak ade kalau tempatnya halus. Dilelepkeun ribuan tahun, diangkat deui, ditanya deui, "Ya nafsu, man anta wa man ana?" Ana ente ya Allah, aku engkau ya Allah. Itu adalah sifat nafsu. Maka nafsu mah hese panjenengan teh mana? Hayang menang sorangan, egois teh ada eta teh nafsu. Maka aya dina diri urang
Allah dikeluarkan dari surga. Sombong, maka sombong teh dipakai sifatnya kupir anggun, punya jabatan sombong. Jadi orang kaya yang sombong dalam sejarah Al-Quran ada namina ada orang yang punya derajat tinggi, tidak mau diberitahu oleh bawahannya oleh seorang nabi, Abu Jahal, Abu Lahab. Cenah eta mah mapatahan urang teh budak kamari, cek Abu Jahal teh. Maka orang yang tidak menerima dengan ayat-ayat Allah termasuk tadi teh kunaon ayat surat Al-Lahab, tabat yada abi lahabin wa tan diabadikeun jalmi ayeuna anu sok terasep kana kamajuan batur anu dihandap malaraju eta teh sifatna Abu Lahab. Maka urang sadayana musuh urang teh jelas-jelas bukan hanya makhluk yang terlihat, akan tetapi makhluk yang tidak terlihat anu sok ngagoda urang, termasuk ayeuna urang lagi ngaji kayak gini teh, tah eta teh digoda ku setan teh geus sekali teh. Eta mah ngaji lagi cenah sataripin sampai ngaji deui di ditu aya. Ya, aya cenah ieu tos nyata di tojosan ka dieu teh Pak. Alamat bari tutup eta teh setan. Maka bagaimana ayeuna kita mengalahkan yang keempat tadi? Satu adalah dunia, yang kedua adalah makhluk, yang ketiga adalah nafsu, yang keempat adalah setan. Perbaiki ibadah kita, perbanyak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Fadzakir in nafa'atil dzikr. Ibadah dari negara ibadah mah geus jadi babaturan setan. Lepas Pak, batur mah berjamaah ieu da nongkrong di bawah tangga jambe atawa tangga beringin jeung awewe duaan. Aya nu masih gitunya setan. Aya disebut setan mah da pungeun terus Pak. Bila kukieu setan ayo ka masjid. Tong boroning disebut setan ayeuna dengan lemah lembut ya hayu bapak-bapak urang masjid belum tentu bisa menerima, karena menerima dengan nafsu, tapi lamun ayeuna menerima dengan hati, dengan hidayah, insyaallah urang bakal bahagia. Tanda kahijinanya urang salawat tadi di setengah 10, mudah-mudahan tanggal 10 rese. Terus salawat tadi Allahumma shalli wa sallim wa barik
pekerjaan kita sudah banyak maksiat seperti halnya setan, berarti kita telah menjadi hamba setan. Na'udzubillahi min kahangtoslah. Mudah-mudahan sadayana hapunten pilih aya nu kasihku, pilih aya nu katajo, pilih aya nu kasinjirnya, hapunten ieu mah mudah-mudahan ku ayana peringatan Islami awet ieu urang sadayana sangkan memperbaiki diri hartosna mi'raj. Mi'raj teh berarti ningkat, naik ibadah, naik baca Quran, naik sedekah, naik ibadah, naik terus ibadah. Ayeuna orang bahas kana Isra Mi'raj salin-salin. Isra Mi'raj, Isra heula. Isra ayat dina Quran surat Al-Isra ayat pertama. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Subhana hartosna maha suci Allah. Alladzi eta teh ismun mausul. Asra fi'lun madi, asal tina lafadzna naon? Asra yusri isra'an. Jantan isra teh masdar. Hartosna berarti memperjalankan, akan Nabi Isra teh hartosna perjalanan. Saha anu diperjalankeun teh nyaeta bi abdihi, hambana saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Sebelum kanjeng Nabi diisrakan diperjalankan, kanjeng Nabi itu yang pertama ditinggalkan oleh pamannya, meninggal. Yang kedua ditinggalkan oleh istri tercintanya, Pak. Maka pada tahun diisrakan Mi'raj itu disebutnya Amul Huzni, tahun kesedihan. Nabi sedang berduka, sedang bersedih. Di suatu malam Nabi didatangi oleh malaikat Jibril bersama malaikat Mikail, dibawa dari mana? Berdekatan di Mekah, di sana ke mana, Pak? Mendekati sumur Jam-Jam. Dipelek-pelek, dibedah dadanya. Tong dibayangkeun ka bedahna ciga dina oleh teh operasi bade hamil teh, bade ngatilu teh sesar. Ulah dibayangkeun ciga kitu, Pak. Sabab perkara Isra Mi'raj perkara ayeuna di luar nalar, kudu ayeuna keimanan urang anu pertama diutamakeun dina perkara ieu. Dibedah heula, Pak, dibersihan. Kunaon make dibersihan? Kanjeng Rasul manahna atos bersih. Nabi Muhammad hatinya sudah bersih, tapi mau bertemu dengan Allah yang sering diawali oleh lafaz subhana, berarti Allah yang maha suci. Dibersihan heula pamawana ringan Isra Mi'raj dina samuroja. Sa'ban Ramadan itu adalah momentum membersihkan diri, pembersihan hati, pembersihan ruh sebelum kita melaksanakan rangkaian ibadah. Leres tak? Jadi lamun urang pada ibadah teh Bapak punten kedah bersih heula hate. Dibersihan hate teh aya 3 jenisna. Nu kahiji qalbun salim, nu kahiji qalbun salim, nu kadua qalbun marid, naon nu kadua qalbun marid, yang ketiga qalbun mayit, yang ketiga qalbun mayit. Ieu dina hate urang teh aya naon? Aya hate. Nu kahiji hatena Kanjeng Rasul kalebet kana golongan qalbun salim. Hatinya bersih, selamat, jauh daripada naon? Daripada penyakit hati. Salim. Yang kedua marid. Lamun ayeuna dina kalebetkeun hate yang sakit itu, yang pertama berarti orang masih kene ngadaruhan pertama naon? Hiji sok hasad.
Urang mah ibadah banyak masih keneh kunjungan leres kan. Lamun ayeuna urang masih keneh kunjungan dendaman teresep kabatur teresep kajelema teu bisa nahan kabatur berarti urang hatena can bersih teu acan tangkos ibadah urang kalaban kana ibadah anu ditarima. Salat nama beres salat ngomongkeun batur nalgore batur hese ya banyak. Naon deui bahilu pelit teh aya jelema teh beunghar mah sedekah jarang zakat gak pernah dikeluarkeun. Betul Pak, aya sepatos itu. Mudah-mudahan orang sadayana sok sanaos teu beunghar harta, mudah-mudahan kita dibeungharkan dikayakan hati kita. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Makana bahagia mah bukan harta Pak. Percuma sekarang ayeuna urang ka bumi gedong. Tong Pak. Duit gaduh ayeuna sakoper tapi geringan Pak. Geringan unggal kue dibawa ke rumah sakit. Kira-kira bahagia atau enggak? Bahagia gak Pak? Bari ayeuna balalu we monggo dioperasi wae tiap hari. Mendingan ayeuna rada miskin, teu gaduh harta, tapi getol ibadah, tapi sehat jasmani rohani, dahar jeung tarasi jeung lauk asin oge nih. Betul Pak? Maka kunci agar kita menjadi orang yang kaya dan bahagia itu adalah kita perbanyak bersyukur. Terus tak? Syukur teh sanes tulisan hukum, tapi syukur dengan memperbanyak ibadah. Contoh begini, urang naik mobil Pak, ngeng ngapajero lewat ka jalan tol balik ka Jawa, ninggal anu ayeuna petani anu kertuan. Cek anu gaduh mobil teh cek supir teh ya Allah. Betapa nikmatnya ya Allah itu bapak-bapak yang lagi makan. Betapa nikmatnya ya Allah seandainya aku bisa merasakan seperti mereka. Mereka sangat bahagia. Aku punya mobil tapi aku gak bahagia. Aku berantem terus sama istri sama anak. Aku punya banyak utang. Yang punya mobil tapi jam ayeuna anu ieu jeung tuang patani teh ninggal anu tujuh mobil. Ya Allah, seandainya aku bisa seperti mereka yang lagi bawa mobil, ya Allah, punya mobil, kayaknya nikmat, kayaknya enak, ya Allah, kayaknya mereka bahagia, ya Allah. Tak kita kan mana lurus ya Pak? Manusia mah sabelas kitunya laras. Orang yang punya mobil, rumahnya besar, belum tentu mereka merasakan kebahagiaan dan ketenangan hati dan jiwanya. Akan tetapi barangkali juga mereka yang tidurnya di bawah atap yang bocor, tapi rajin ibadah, hanya keluarga sederhana tapi rajin ibadah, barangkali mereka merasakan kebahagiaan. Maka bahagia itu bukan di harta, tapi bahagia itu adanya dalam hati. Betul Pak? Hati yang mana dulu? Hati yang salim. Lamun ayeuna hati yang gering, hati yang sakit, tetangga beli mobil baru, kita beli panadol, dia pakai panas gitu. Tetangga ayeuna karek diangkat
selamatnya manusia adalah bagaimana menjaga lisan. Karena dari lisan muncul ghibah, dari lisan muncul dari lisan muncul menjelekkan. Lisan mencontoh yang mencok si cewek dia cok si cewek lagi dia sanajis-najisna cium anjing, sanajis-najisna cium babi, masih keren bisa dikubah kucai 7 kali bari salah sahijina make tamu. Cok si cewek tapi yang lamun ayeuna sumpah jelema geus kaluar nanya nyeri karaheup geus kate batur sok cai naon anu bisa ngubahan. Terus apa? Mata lamun ayeuna aya jelema ieu lisan urang nanya nyeri hate batur. Lisan kita, mulut kita membuat hati orang terluka. Kira-kira apa? Kira-kira obatnya apa? Ya. Terkecuali kita memaaf. Nukaruana lubang yang di bawah. Ini yang sering banyak dijaga. Nah, bahaya mana maksudnya? Lubang berjalan atau jalan berlubang? Yang bahaya yang mana, Pak? Jalan berlubang, kalau bukannya motor, baik dijut, celaka adalah sebab. Tapi ada yang lebih celaka, lubang berjalan. Lubang berjalan mah eta naon? Anu osok nawar-nawarkeun dirina anu disebut teh naon PSK pemajaman ayeuna mah loba nyaman kerjaan ka pabrik susah, nyari pekerjaan di toko susah. Perempuan macam ada boga ieu dia anak juga begitu aya asal begitu teh Pak aya kok aya. Maka peran sadayana naon jaga kedua, satu pertama lisan, yang kedua sebagai perempuan parcinya harus dijaga. Lamun lalaki mah dengan anu kudu dijaga teh naon gakaun tulang salingkuh. Pasal aya salingkuhnya banyak. Pamajikan kehamilan asakeun 4 bulan urang geus baraloseun nyari deui nu murah ari boga duit mandinya panaya ari sah mah nyandung nya makan teh teuing da masna was-wasa walupa. Tapi anu teh kengeng teh naon salingkuh anu kadituna zina. Terus kengeng teh zina tapi lamun nyandungna sah eta mah mangga ari mampu mah eta mah mampu mah mangga. Jadi yang pertama kolbun salim, yang kedua kolbun marid, yang ketiga kolbun mayit. Anu kudu kurang di 3 rumah kita teh harus punya hati yang sehat, hati yang selamat, hati yang bersih dari penyakit hati. Betul Pak? Ibadah tu ibadah nama salat tu salat nama, baca Quran betul, puasa betul, kahajina betul, zakatna. Cuman suka iri kepada orang lain. Nah, ini yang ibu-ibu. Yang keempatnya bahil, hilangin ibu. Sifat bahil, sifat pelit itu hilangkan. Pada hari ibu mah nawarnya kira-kiranya mang sabaraha jeruk cerita kalau dia sakilona. Oh iya mah 15 ribu, 10 ribu cenah gitu kan hari ibu mah. Leuh ari ka tukang jeruk ieu geus ka tukang kangkungnya wae nya. Sabaraha wae 5 ribu, 2 ribu. Cobi ayeuna lamun ayeuna dipeset 5 ribu, tah 10 ribu. Apaeun mah tukang dagangna, apaeun bari ka doa ka ya Allah itu hampir muncing. Barokah sing saleh soleh kamunan paling
mana biasanya perjalanan mewe Kanjeng Rasul teh padi perjalanan naikna kana buruk ieu teh kantos diangge ku para nabi kapungkur salah sahijina nu kantos diangge ku Nabi Isa. Buruk nabi teh atos teh kilat ka mana? Minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Ngalantungan hiji tempatna Masjidil Haram, anu kadua ngalantungan tempatna aya namina Thayyibah. Thayyibah teh eta anu janten Madinah ayeuna Pak. Madinah Yasrib ya Madinah. Terus ngalantungan Sajaratul Musa, Bukit Kursina, Tamilu, terus kabardir satacana ngalantungan ayeuna Palestina nyaeta Masjidil Aqsa janten 5 eta teh janten sabab musabab salat 5 waktu teh didinya satacana ayeuna Allah marentahkeun anu 50 waktu. Tetepan ka di Masjidil Aqsa teh salam para nabi, terus ayeuna satacana di Mi'rajkeun. Mi'raj teh artosna naek. Mi'raj Isra mah diperjalankeun, Mi'raj mah naek. Di mana Kanjeng Rasul sakacan naik ka langit ka hiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, Sidratul Muntaha cenah tepang langsung sareng Allah Subhanahu wa taala ku malaikat Jibril dipasihan heula pilihan 2 cai. Hiji cai alak, nu kaduana cai susu. Nah, ieu alak, ieu susu. Kanjeng Rasul nyanak tu mana? Nyanak susu. Dalam ayeuna urang dititah pilih mending anak mending susu. Naon bedana susu jeung kopi? Ari kopi mah hideung gawe, ari susu mah hideung ujungna atuh. Tah Kanjeng Rasul nyanak susu, Pak. Dileuleun teh Kanjeng Rasul teh bismillahirrahmanirrahim. Ibaratkan susu ya tipenya dan air kan susu hasilnya. Susu ya ibaratkan susu dan air susu nage. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada 3 kali sunah nama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum Jibril sadaqta ya Rasulullah. Laras ya Rasulullah, good job. Betul ya Rasulullah, engkau telah mengambil air ini adalah air susu. Lamun ayeuna Kanjeng Rasul nyanan hiji deui arah, maka umat Kanjeng Rasul dijamin bakal beureum mabok. Kanjeng Rasul nyanan susu oge geus loba anu dae anu sok ngalahan. Betul kan? Padahal Nabi teh ngambil susu. Baru diangkat di langit kahiji aya penjaga langit diketuk Pak. Didinya teh aya Nabi Adam. Nabi Adam ge ditaros ka malaikat, ya malaikat saha eta ucap bahasa siapa ya Nabi Adam. Ini adalah Nabi Muhammad. Ya Nabi Muhammad, silakan bukakan. Masuk ke langit pertama, di langit kedua sapi bertemu dengan Nabi Isa, Nabi Yahya. Di langit ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf, di langit keempat bertemu dengan Nabi Idris, di langit kelima bertemu dengan Nabi Harun, di langit keenam bertemu dengan Nabi Musa, di langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim. Lewat di Baitul Ma'mur, Sidratul Muntaha, bahkan Rasulullah SAW diperlihatkan gambaran surga, gambaran neraka, diperlihat sampai Nabi Muhammad bertemu sareng Allah. Janten Nabi Muhammad teh nerima perintah salat itu langsung. Biasana masuk naon melalui malaikat Jibril, melalui wahyu. Tapi perintah salat langsung Nabi Muhammad yang diundang oleh Allah, langsung bertemu dengan Allah, disampaikan dalam sebuah keterangan 50 waktu. Berat mau apa kira-kira 50 waktu? Jika nama lamun 50 waktu urang mau bisa gawe Pak. Karek 20 menit dan saged ayeuna gawe gitu nya. Beres adzan deui Allahu Akbar.
keur mah tong loba nyonyo hayam bisi maot keur nyonyo tong loba nyonyo manuk bisi maot keur nyonyo terus tong loba teh gaple bisi maot keur nyonyo mendingan cobain seueur mah nyo Al-Qur'an insyaallah maot oge keur baca Qur'an nyo atas deh salat insyaallah kita akan meninggal dalam keadaan banyak wudu insyaallah kita akan meninggal dalam keadaan berwudu dan geus saalit aya nu mabok sok yang mabok pulang ketemu yang nongkrong lagi mabok tawuran keur mabok mau betul apa atawa aya nu mabok apa dong pencuri nyokot motor jreng dipegang tenang mau tak kenaon keur mabok puasa beres teh urang aya batin macul waktuna salat manteu ke salat teu aya larangan urang ulah macul teu aya larangan urang nyonya hayam tapi di mana waktuna salat mah urang salat di mana urang waktuna baca Qur'an mah baca Qur'an dina waktuna majelis taklim pengajian rutinan mah urang teh rutinan ini urang kali anak-anak budak silakan ketika ada pengajian pinuhan mas halalan karena berkah dina silaturahim teh kawan man ahabba ayyub saqalahu fi rizqihi wa ayyun sa'alahu bi asarihi falyasir rahimah barang siapa yang ingin berkah rizkinya panjang usianya terbanyak silaturahmi orang kayak sini silaturahim ke sana orang majlis masjid al-mutakin silaturahim kalian tutup banyak biasa eta teh manjangkeun kasih sayang kaberkahan kana rezeki manjangkeun usia manfaatna maka dina Al-Qur'an mah dina ayeuna hadis Kanjeng Rasul mah teu aya anu salah insyaallah naon anu diajarkeun ku Kanjeng Rasul sadayana bermanfaat termasuk mengajarkan kepada anak kecil Pak contoh minum ajarkan ke anak kecil teh minum teh kedan sambil naon Pak sambil duduk contoh bismillahirrahmanirrahim kamurang kali contoh ieu mah ulah bapana kaleun budak teh ieu we teh kengeng dicontohan ku budak pasti barang tangan minumna pasti nan lamun ayeuna bapakna sok kieu contoh imam sok kieu bari ayeuna lain di WC hiji imah udah nage nurutan kamu baru usiana 8 ke gitu-gitu tah eta teh contoh di sana contoh di alus atau boleh lamun ayeuna contoh lamun bade pipis teh di WC bari lamun lalakina dengan kieu sama posisina nya urang kieu nu ieu kieu posisina kieu tah nya ulah bari di WC di bari kitu Pak sunatna aya kabar kieu tah nya tos beres maka si ujungna disangan tah dibersihan di sana di kitu-kitu Pak nya dibanjur dugika 3 kali si cai anu bungsuna dugika alwar sabab lamun ayeuna kiin barina tu eta si cai bungsuna sok alwar deui Pak matak najis kita ke salat teh batal salatna henteu ngejegah kana muka teu berubah-ubah kitu salatna teh matak kudu ilmu urang lebar ka WC sampean kieu heula kamurang kali ajarkeun di mana bade kolam kamurang kali ajarkeun doa heula
Daerah obat barangkali punya anak benar, tapi gak bisa ngaji mah percuma, betul Pak? Punya anak kaya raya, punya jabatan, tapi gak suka sholat pun percuma. Di mana orang pada mau teh, di video, ya Allah, halo guys, bapak aku mau nih guys, mohon doanya nih guys, mudah-mudahan cepat mati guys, mudah-mudahan aku dapat warisan guys. Taman, anu temikir, coba anu soleh, dibacakeun Yasin, dibacakeun ayeuna surat Al-Mulk, orang tua lagi sekarat. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo teu bahasa kitu ngajikeun. Ieu mah wae mah dipoto di upload kana Facebook, ka Instagram. Mohon doanya ya guys. Bapak aku mau maaf guys. Mudah-mudahan cepat jalannya guys. Gitu. Katanya jawabannya, mudah-mudahan itu anak-anak yang soleh itu bagaimana didikan kedua orang tua. Hikmah daripada sholat yang 5 waktu berarti lamun dibahas dari semakin panjang karena udah sesuai perjanjian. Inti kesimpulan daripada peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini yang pertama, kita waspadai musuh kita yang empat. Satu, dunia. Yang kedua, makhluk. Yang ketiga, nafsu. Yang keempat, setan. Ulah berleha-leha, terlena. Jangan sampai kita lalai terhadap yang empat tersebut. Hati kita bersihkan, miliki qalbun salim, hati yang bersih, pikiran yang bersih, jiwa raga yang bersih. Insya Allah kita akan bahagia, ibadah tentram, ibadah jon, pekerjaan terjalani dengan baik, pekerjaan gawenya gawe, ibadahnya ibadah, baca Qur'annya baca Qur'an, sedekah ya sedekah, berjalan sehingga orang mendapati ketentraman, tumakninah, tidak hidup yang bahagia, kehidupan ibadah. Balik orang di mana mau meninggal membawa iman dan Islam serta amal kita selagi hidup. Yang akan dibawa itu amal soleh kita, kan meninggal sudah terputus semua amal terkecuali sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, anak yang soleh, punya harta banyak, sedekahkan, zakatkan, bikin pengajian, bikin masjid, bikin pesantren, majelis taklim, sedekahin kadombo. Terus Pak, kita punya karyawan banyak, ajakin ngaji. Terus Pak, orang bos, hari bos itu bisa tunjuk mah, lame lamun kedai ngaji, kedai berjamaah, orang bayangan dipecat, bisa gitu bos. Terus kusabab punya jabatan. Ya, tapi lamun aya orang teu jabatan, ya minimal kita kembali ke masing-masing. Pada intinya adalah dalam segala perkara ibadah, awali dengan niat lillahi ta'ala, bahwa kita diciptakan Allah